Supaya aya dina kekuatan manusia bisa nepina anjeun ka tempat ieu manusia. Alhamdulillah. Kami rek nanya ka manusia, anjeun ngarasa kagero manusia. Naos? Ku tarekat, ku batina, kuru lahir anjeun kagero ngelingan kana ibadah manusia. Nepi abad. Nepi. Karasa kana batin anjeun abad manusia. Ibadah teh lain syaukun lahir manusia, tapi batin anjeun kumaha. Ibadah teh lain syaukur syariat, tapi tarekat anjeun kumaha manusia. Di mana manusia dipaparin anugerah ku Gusti Allah ibadah cicing dina tarekat, hartina hirup batina manusia. Tomboro dina lilirna manusia, dina syare nage ibadah. Dina syare nage elin manusia nyebut wae kana asmana Gusti Allah. Dina syare nage cikir manusia, dina syare nage kaluar manusia mangkat ibadah, nulung kanu butuh, nalang kanu susah manusia, kersani Gusti Allah manusia. Dina syare nage manusia menang ilmu manusia, menang nasihat, menang ilham manusia, timur syik anjeun. Kami rek nanya ke anjeun, naon hartina mursyid manusia? Sampai esok timbalan. Tukang timbalan awas si Sare itu. Keun bae. Aya apa? Oh, ayo. Mursyid dengan cara cara mursyid. Guru batin. Jadi lain kulu lahir manusia, cek anjeun.
kumaha carita? Salah seorang aulia Allah, Raden Syaib Manusia. Dina ngalalana kasupingan kusya Raden Maktub Ibrahim. Nah, eta lain mursyid manusia. Dua-duana aya dina lahir. Tembalan manusia. Dicicingkeun. Di sisi waluan ditampakkeun manusia. Nah, eta lain guru mursyid manusia. Sabab Raden Maktu Ibrahim masih jeneng manusia. Lahir di kuruana Raden Syahid. Lahir. Apa eta teu bisa mursyid nurutkeun aji? Mursyid kan ya. Allahu Akbar. Tah manusia ngelingan kami ka aranje. Nukes bisa ngarasakeun kana batin ajeun manusia. Tong kaget anjeun diamprokeun jeung guru lahir anjeun tapi dina batin manusia. Kaanteur manusia. Kami nanya ka anjeun deui manusia. Keyakinan anjeun ka kami manusia. Apakah kami ieu lahir apa batin manusia? Apa kami cugruk saperti anjeun syariat manusia? Tuh ngajugruk itu batin. Tepok wajah. Iya, juga benar, tinggal itu. Mata batin mah. Berem ajeun tempo kami ku arajeun manusia. Dan bisa ngali sukma ayah ayah kuasa katanya pakai itu pakai itu sama dengan itu katanya macam macam hal ni macam macam gitu kalau secara mata batin ketinggalan juga berubah nolian sami cina. Cuki deng ngan di udang putih bodas. Sami, Adin. Cuki deng. Cuki deng. Cuki deng. Putih. Daya pangitanya. Nu yakin kami masih ayah dina lahir. Ayah manusia lahirlah kami. Sabab ainul hayat.
Mohon. Yakin aja. Yakin. Manusia, kersaning Gusti Allah, moal hese Gusti Allah, mah manusia nyalupakeun kami. Nu katinggal ku anjeun moal sarua manusia. Sakumaha nu katinggal? Harita ku aranjeun kami ngacukur lahiriah manusia. Turkeun jaman manusia.